Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngalajengkeun hancagarapan ngalogat kitab Qomi Utugian ala Mandumati Syu'bil Iman bagian halaman 22. Qala al-mu'allifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yajibu sareng wajib alal abai kapirang-pirang bapak naon nafaqatul auladi nganapakahan pirang-pirang anak ida asaru di mana-mana fakir itu aulad wa ajazu jeung apes itu aulad anil kasbi tina gawe kasab lisyogorin karena leutik keneh au zamanatin atawa karena lumpuh au jununin atawa karena gelo au marodin atawa karena gering. Wahadihi nafakoh jeng ari iya nafakah la tuqad daru etah henteu dikira-kirakeun itu nafakah fika srotiha dina lobana itu nafakah wakil latiha jeng saeutikna itu nafakah balhia balikta ari itu nafakah eta biqadril kipayah kalawan ukuran kacukupan watahtalipu jeng narima beda itu nafakah bikibaril auladi kusabab gedena pirang-pirang budak wasigorihim jeng letikna itu aulad wa zahadatihim jeung zuhudna itu aulad wa raghbatihim jeung resepna itu aulad wa yajibu sareng wajib alaihim ka itu aba naun ta'limuhum ngawurukanana itu aulad al adaba kana tata krama bisigharihim dina waktu letikna itu aulad wa taharata jeung kana susuci wa salata jeung kana salat wa amruhum jeung kana marentahna itu aulad bidzalika kana itu nukabe ba'da tamyizi dina sabada hideung ma'a tamami sab'i sinin sarta sampurna umur 7 pirang-pirang taun wa darbahum jeung kana neunggeulna itu aulad ala tarki dzalika natepan kana ninggalkeun itu nukabe fi asri sinin dina umur 10 pirang-pirang taun wa tahdhirahum jeung kana nyingsieunanana itu aulad minal kidbi nyatana tina bunga bohong wal fujuri jeung gawe lacut wal fahsi jeung gawe goreng wasirqati jeung gawe maling wa ghairi dzalika jeung salianti itu nu kabeh minal manhiyati nyatana tina pirang-pirang anu dilarang wa minal hukuki jeung eta tetep tina sawarehna pirang-pirang hak tahsi nusmihim ari ngaluskeun ngaranana itu aulad ibtidaan dina mimitina wa taghirun jeung dina robahna fa qaulun nadzim mangka ari ucapanana kinadzim anu nganadzom lafadz anfik wa allimhum eta teh badalun jadi badal min qaulihi tina dawuhanana kinadzim wahfad lafadz wahfad bayanun eta teh jadi ngeunaon ngajelaskeun lima anal hukuk kana makna hukuk wa qauluhu jing ari dawuhanana kinadzim lafad fadzaka muhattab ae fa inna hifdzal huquqi sanyana mangka sanyana ari ngaraksa pirang-pirang hak wajibun eta teh wajib fasmul isharati mangka ari isim isyarah rajiun eta nu balik lima fumi fad kana mafhum lafad ifad la lafdhihi lain kana lafadna li anal fi'la karna sanyana ari fi'la yarji'u eta tara balik ilaihi kana itu fi'il naun adomiru domir wasmul isyaroti jeng isim isyaroh wa yajuju sarang menang naun ayakuna yen kabuktian itu isim isyaroh tarojian etanu balik limafhumi anfik wa alimhum kana mafhum lapad anfik wa alimhum wa takdiru jeng ari takdirna eta lafad fal infaku wa ta'limu wajibani fal infaku mangka ari nganafakahan wa ta'limu jeng awurukan atawa ngadidik wajibani etanu wajib duanana awit takdiru atawa ari takdirna teh eta lapad fadzalikal madzkur minal infaq wa ta'lim wajibun fadzalikal madzkur mangka ari itu nu geus dicaritakeun minal infaqi nyatana tina nganapakahan wa ta'limi jeung tina ngawurukan wajibun eta teh nu wajib qola ngadawuh saha nadzimu kinadzim wahbub li ahli din rudda salamahum wallahu a'lam bissawab wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.